upe kurang baik siti hayang ningali nyumasin panas es krim. Aduh, udah aduh. Aing karena kau ngebelak kau berisi herang, aing kadi ini ngebelak kau udah iway. Leheng muntah di Barung. Aduh, di Barung jempoli aing mah. Oh kenal, bios di Barung oke. Aing jalan aing. Hah? Cagar orang ciherang. Orang ciherang. Orang mana? Cikoneng. Oh Cikoneng. Oh. Oh berasa aing di ciherang kene. Ah. Aing kuduna ke mana gitu? Hah? Kuduna ke mana? Kudu nawa ece teh yang mulai ceri ya bawa cikil mah dah. Ah, awe-awe atuh mun mulai ceri. Sumangin. Besi kacugak ceh. Urang Cikoneng cager. Alhamdulillah. Aduh, ni manja alhamdulillah. Ah. Ulah. Halo. Juga. Iraha urang pedak deuinya. Ayeuna. Aduh, aya Teh Imas di Teh Imas. Aya. Orang Ciburi ya. Tadi becakeun ya lamun urang bebencongan di dieu nya. Hah? Naon? Tadi becakeun lamun urang bebencongan. Da isin. Hayu kuduna jadi naon? Emang jadi banci we. Eh, saya teh eta kene bebencong jeung banci teh sarua, Neng. Heh, sarua. Heh, da pugo aing bebeca ka kolot mah lain jadi bencong ieu. Jadi naon? Jadi duetan. Lain. Jadi naon? Oh, aing teh susu lumputan wae nyen susu teh nya tina ieu tina busa. Aing cangcut pamajikan teh geur di poe geur pan dicokot hiji. Emang ku naon? Ku naon? Lejing aya genep kana ieu tilu deui ka mana teuing ku anjing ku urang teh kuku dipake ku urang. Ah, eta masih hawur. Ah, selamat sore semua engge. Hei. Hei, sing bener ari nyarios. Ulah wak wak wek wek ke para rumpuh bahasa Jakarta. Wah, Jakarta di mana? Aku buat sama di Bandung. Banyak di Bandung wak wak wek wek cete. Damang saudara damang. Alhamdulillah, alhamdulillahnya damang manya. Eta, ay tadi jeung saha kitu rieu teh? Jeung emak ari di kamona mah ari tinggal mana bae Bapak Ihan heureun. Ku anjing bae. Teuing, da manehna mah kitu ja jelemana. Sok leokan teh ya. Kamari aya nu ngaranjingan teh ilu manehna mah. Ah, eta mah lapur bebak mah kitu teh. Manehna kamari ya. Di mana? Aya nu keur ngabibitkeun domba nya iluan manehna mah. Di baturan ku eceh. Baturan gua aja. Aja nunya kelana. Mana panu lah kawenanya. Yeah. Sok puding kadu hari aja. Paingan. Waduh turunan na gorengnya. Wah. Ibu balen teku tulang. Turunan mana baku tah cara eta tah si Simon tah si Simon. Ah eta mah pada cuy enggak tuh mau bisa diaduk. Sana rana dang. Sana. Dang sana. Si enak nanang. Endang di Tegal Umbu. Endang Kurniawan. Oh, sohor ada namanya. Coba di ngawiin. Woi, tinggalian atau tinggalian? Leher. Ah, lincak cangkang cawuk. Aduh, kayak nuang kancung ah. Gadang-gadang orang iserkan hola. Arek dipang iserkan muam. Tak setik di tangga satu kita. Tak. Kebal dengan gicer kini. Tak setik di. Kurang salib. Aduh. Hah? Anda rung bisa tuh ikan kajol lah cien yang kanyut mak cien. Kelayut. Jeng menul ya tak. Bobogaan teh sing kade. Alah. Alah. Non jauhnya pada tukang roti ayo ce. Ece pada lengawi kembang Tanjung. Hah? Kembang Tanjung. Kembang Tanjung so. Hei! Beda di kota pada gitu. Oh gitu. Manja. Manja. Lala. Lala. Kita kesurupan lah Sotita. Surupan dan kesurupan. Surupan. Aduh. Hei,
Jadi sini naik molaku. Aing kudu kada make gelungnya. Di dieu ah. Kala lotor. Edan Lumawi. Edan Lumawi. Mari jadi alok. Oh, alok. Aduh, kembang, kembang tajam. Awas. Kembang. Sok dipencet atuh. Ada. Orang terus katai. Iya, so. Aduh, apa? Itu tuh ilike. Naon? Musuhan tuh kan. Nusok poli entah. Sok poli. Dempe. Dempe. Kembang mana? Kembang Tanjung. Kembang Tanjung. Benar. Ayah sedih. Oh, ya. Ayah cahu. Eh. Tok sa tempo-tempo na. Ayah di sini apa? Yang minum ya? Ya, belum ngawin ayah minum. Aduh, kembang, kembang Tanjung. Wow, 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 wow. Kembang Tanjung di Oh.
Hayang nempon umahan eh pansarua aduh aing cangkut merah aing mah nyanyi nyanyi lainnya tuh astagfirullahaladzim eta tapi kaki itu nyamang kandar aduh punten anaknya ker nonton becaan heula ulah ulah jingan ngalian tong sinan ngalian ka ditu aing aduh aing aing do bangetan doang di Korea hayamnya nah nu belum aduh tangkernya kabolnya keluar ulah sok sare ngene nyena batu reporter ha reporter halo we urang ayeuna di lemur Cikoneng bapak nadi nu hajakna hahaha cing eling oh kan kumanehna anakna kawas kieu jaga hayo pak panas es krim nah anak bandung Eta cangcut. Hah? Cangcut aduh Gusti, kangen goyang ngonong bae deh ieu. Oh, sok ribet aing jadi awewe beku. Mau dapu gua awewe awewe jajadian. Aing kapus. Mau ngangkat kana bae mah. Kada. Eta duit. Oh, sabar urang. Ya karam ki wae. Untuk kieu mah urang mah. Awewe mah nyawana dina ieu lamun lalaki dina eta tah. Oh berarti dina susunya awewe. Dina susu dong.